Tadi cek. Duh, ayo cicing wae tadi susurian. Ayo aja saha ngaran teh. Biro hati deket ke mitna kita. Fungsinya kalau kieu. Ayo salah ke ya keneh tara. Oh, teu budak di wae. Aduh. Dicekelan kieu ke anger. Anger. Dikitu-kitu. Jadi tapi kayaknya cicing wae. Aduh, ayo cina mah haya. Jadi ayo cina mah haya. Namun? Namun? Namun nao? Ya, namun di etaman pun. Ayah. Ayah kan, paeh waeh. Eta, ucu hayam dan paeh waeh, atau ucu kumaha? Ini ada kumaha, nyak ngus weh. Terus kumaha? Cicing weh. Ini awewe mah ya, oke. Esehnya halus misalnya esehnya eta palurah bio kikiwan wae eseh tah eta beda na dengekeun si lalaki awewe mah lalaki teu bisa hudang sabar cicing coba lalaki awe mungeun bener kok dengekeun lalaki aing mah sabar. Sapa? Lain, kita di Nusa tahun sekali, oh sok kudang sekali mah. Jong-jong bongkor bisa. Sugan di gue ke? Terus aki-aki salaki nak. Kunaan milih aki-aki atuh. Kolot pak, diaduk-aduk. Oh tadi nate, kolot diaduk-aduk. Berumur sabaraha itu. Oh, salah kina, teh geus kolot. Geus boga budak opat, jadi kawin tanuda. Teu parawan. Tanda sakali. Biasa kawin. Teu teh randa sakali. Atuh lain di anu anu atuh randa kan budak mah. Teu nate mung. Dipaksa. Kolot. Tadi mah boga budak. Boga di sawah we. Naon? Biasa kocal pacut. Berarti jajan kene. Ya, saka juga anak gitu. Ayo macul mah kuat. Oh, nu teu kuat teh. Dihana. Alah. Sama sorangan. Boga. Gansa tadi. Oh, alhamdulillah. Tadi teh ora jogolek. Rame. Ya rame. Oh, oh. Hayang naon ari ucu? Hayang naon? Hayang duit. Mah. Pengabuti nyawa kumaha teh kada ngomong. Oh, nah aing mah bodaan nyarawah.